kaya bi atik ngantos marupos dana. Unda nga luma iyo e bumi ta gani niya. Oho, kaya bi atik. Ay no tukang lotek ta ma sa bahula. Ito no pala dito. Pala dito na kadang. Kas ka daw may nang dito ko sa. Yan ta panglingi mo. Tu pangling yo bi kecamatan Masay. Ah, sekolah ay ang mana? Ito. Ito di payung. Ay mami ngali ieu teh can aya masjid. Da can aya. Tabung ieu di pasar araya. Tu jantan rauseun kieu di sawah. Di sawah. Teh angan-angan teuing meki di lembur teh. Bumi teh anu dikelilingi naon? Balong. Balong kitu aya sawah deh. Kalau adik teh SMP ieu nya. Iya. SD ini. Yang mana? SD. Yang kanan ini. Ya, SD. Ini SD. SD di sini. Kelas 3 pindah ke sini kelas. Dek Adis di dia sana. SD dia. Adis ya. Dek Adis tekan di mana tadi? Ijazah di sini. Ada SMP nya. Bapak di mana? Di mana ya tadi? Di perkebun. Perkebun. Ya. Tempat jajan di depan. Ah, ya, di depan. Mana gerbangnya? SMP naon namina? Di depan ke. SMP naon namina? SMP 1 Sukarame. Oh, SMP 1 Sukarame. Mandiri naon teh kok kuat kan. Mandiri